Sapat euy. Apa tadi eta mah? Aduh, ampun Mang. Ampun, ampun. Yeuh, barudak ngora teh ruksak kumaha. Ampun. Ampun Mang. Bejaan ti ayeuna. Barudak maneh ulah nyebar-nyebarkeun di narkotika narkoba. Sing nyaah ka bangsa, ka nagara, sabab ieu teh nagara anu naon baheula mah disebutna macan Asia. Kari-kari ku sia dicekok ku narkoba. Mangga Mang, ampun Mang, mangga Mang. Beresnya Beres. Ayeuna mah jurig parantos nyingkir, setan parantos nyingkah, kantun salametna nya. Hapunten anu kasuhun dina samudaya kakiranganana, khususnya di Provinsi Jawa Barat. Tentunya dalam hitungan ketiga kita akan menghadirkan sebuah api yang membakar semangat kita untuk melawan separu-paru, jantung, bahkan otak kita. Bukan sebuah senapan mesin yang diberondong kepada muda-mudi di Indonesia. War on Drugs. Bersama-sama kita yang ada di sini. Tak perlu menjadi seorang kader, tak perlu menjadi seorang staf, karyawan, tak perlu menjadi bagian dari BM. War on Drugs. War on Drugs. Kalau saya bilang speak up, saya perlihatkan, saya akan baikkan juga depannya dulu speak up, rekan-rekan semua bilang never let up. Speak up, never let up. Speak up, never let up.